Mas Indarna geus rada gede. Alhamdulillah nu ngaraji araraya. Barangtat ngadahar duit ti bupati pareum. Sinarna pareum. Eueuhan mun cara lampu patromak mah ngagebus. Sepuyer geus dikieu-kieukeun ge geus teu jalan. Ta eta lamun ngadahar duit ti pamarentah seperti eta. Kiai cenah emang haram ulah nanyakeun haram halal ka aing. Rasakeun ku babatok sia. Ji emang kumaha gitu. Henteu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit ti pamarentah geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohnya cenah kieu kos kumaha? Tah. Aduh Gusti Allah. Seukeut di pemerintah mah. Seukeut. Masya Allah, pohara. Oke. Apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu.